Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Guru urang sadayana parantos aya di ieu masjid. Insyaallah pangaosan sakedap deui dikawitan. Kamantena dihaturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'adzim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qala aidan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala Ibnu Ruslan, awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatun ilahi bistiqani. Pengurus, sesepuh DKM Masjid Al Ikhwan Picung Kampung Leuwih Seeng anu kusim kuring dipihormat, para bapak, para ibu, para pamuda, pamudi anu sami-sami hadir, anu sami-sami kusim kuring dipihormat, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana dimulyakeun. Alhamdulillah langkung tipayun, mangga urang sami-sami urang muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala, anu mana alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi qudratillah bi idnillah bi fadlillah bi karomatillah. Alhamdulillah urang sadayana tiasa pakempel di masjid haplah mubarokah ieu, nyaeta dina laragi talabul ilmi. Mugia kuangkatna para bapak, para ibu simkuring dicatat ku Allah Subhanahu wa taala janten amal ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat sinareng salam mugia dilimpah curahkeun ka panutan urang sadayana pangsae-saena akhlak sinareng budi pekertina sebagai suri tauladan kanggo umatna, sebagai uswah hasanah kanggo abdi sadayana, buktosna habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekakantun
kasadayana kulawargina, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, malah mandar ka abdi sadayana. Mugia ya Allah rahmat sinareng salam abdi sadayana kenging syafaatul uzma di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hadirin samudayana, mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di ieu masjid nyaeta sejak iktikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu iktikafa fi hadal masjid taqarruban ilallah sunnatan lillahi ta'ala. Sakumah biasa mangga urang sami-sami urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala ku barokahna aosan suratul Fatihah ieu didugikeun barokah sinareng ganjaranna sinareng pahalana kanggo sim kuring, kanggo para bapak, para ibu samudayana. Mugia dina nuju milarian maisyahna, milarian rizkina. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala anu parantos dipasihkeun ka urang sadayana, sing dilancarkeun, sing digampilkeun kenging rizki anu barokah, anu halal kanggo pibekeleun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Atanapi anu teu acan gaduh damelna, anu nganggurna, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing engal gaduh padamelanana sadayana. Bibarokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna nyaeta kanggo pala putra putri urang sadayana, kanggo abdi sadayana nuju talabul ilmina, ngawitan ti murang kalih anu aralitna, anu di TK-na, RA-na, anu di MI-na, SD-na, SMP, madrasah, sanawiyah-na, SMA, SMK-na, madrasah aliyah-na, di perguruan tinggi-na, atanapi abdi sadayana di majlis ta'lim-na, di DKM-DKM-na, di madrasah-na, atanapi madrasah diniyah-na, kum kasadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, pala putra putri urang sadayana, termasuk urang sadayana, sing dicerdaskeun dina talabul ilmina, sing dipinterkeun ilmuna, sing manfaat dunia akhirat. Mugia ku eta barokahna ilmu urang sadayana diangkatkeun darajat martabat urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala. Sinarang ku eta ilmu urang sadayana diselametkeun fid dunya wal akhirah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna kanggo anu nuju teu damang, boh teu damang lahir atawa nepi teu damang batin, anu di kampung, anu di kota, anu di rumah sakitna, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal di daramangkeun deui, sing disehatkeun deui. Anu kauninga nyaeta nek Ibu Engkai, teras Bapak Amin Ibu Ode, teras Maeen, teras kanggo proses penyembuhan Bapak Haji Endang Badrudin, Ibu Dede, teras sadaya Ibu nu teu daramang
pun guru nyeta pimpinan pondok pesantren Cipasung Bapak Kiai Haji Abun Yamin Ruhiyat. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing didamangkeun deui sing disehatkeun deui sakumaha bihara-biharina. Mugia ku eta panyawatna sing janten kiparat mupus kana dosa maranteuna sadayana. Allahumma rabbana siyadih bil ba'sa isfi anta syafila syifa ila syifauka syifa alla yugadiru saqoma al fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna kanggo ibu-ibu anu nuju ka kandungan, anu nuju haramilna. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun anu ngandungna, sing sehatkeun anu dikandungna, sing janten murang kalih anu solih-solihah, sing dilancarkeun, dilungsur bangsarkeun dina waktos babaranana. Nuka uninga di dieu Ibu Seni, teras Ibu Nurhayati di Bandung, Ibu Aas, Ibu Tita, Ibu Anis, Ibu Teti, Ibu Ai Aperi, Bu Ulpa, Bu Yeni, Ibu Mimpa, Ibu Neng Sopa, teras Raina Pun Bojo, Ibu Neng Sri Rahayu di Bandung, atanapi Teh Elah, kum kasadayana kaum muslimin, kaum muslimat anu nuju ka kandungan ibu-ibu. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun sagarupina, atanapi anu teu acan gaduh putrana dina rumah tanggina, mugia ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan kasobaran insyaallah engke dina waktosna ku Allah bakal dipaparin ka urang sadayana. Rabbi habli minas solihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna nyaeta kanggo sagarupi pamaksadan abdi sadayana, baik pamaksadan dunia, pamaksadan akhirat. Allah langkung uninga karena pamaksadan abdi sadayana, mugia sing dilancarkeun, dimudahkeun ku Allah Subhanahu wa taala sing maslahat dunia akhirat sadayana. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, barokah Fatihah nu salajengna urang sadayana salaku makhluk Allah sadayana urang emut ka karuhun anu parantos ngarantunkeun, anu parantos aya di alam barjahna, para nabi, para rasul, para anbiya, para waliullah, para jalmi-jalmi anu solih-solihah sadayana, guru-guru urang sadayana, Ibu Rama Abdi sadayana, kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, atanapi anu parantos ngawakafkeun ieu tanah kanggo ieu sarana ieu masjid, panginten karuhun Aki Jumaidi, Aki Iso, teras Ne Mi,
termasuk kanggo keluarga abdi sadayana wa ila arwahihim. Mangga Bu disebatan. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin nabil mustafa bi syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa juwajihi wa duriyanti wa ahli baitil kiram syaulahumul al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wal awliyai wassuhadai wassalihin wa jami'il malaikatil muqarrabin syaulahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati sayyidina Abi Bakrin Siddiq, sayyidina Umar bin Khattab, sayyidina Ali karramallahu wajah, sayyidina Utsman bin Affan bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami' awliya Allah ta'ala min masyarikil ardi ila maghribiha fi barriha wa bahriha ila simaliha wa ila arwahi khususan Syekh Abdul Qadir Zailani fil Baghdadi, Syekh Abdul Muhyi Pamijahan, Syekh Waliullah Anusalapan, Syekh Khalil Bangkalan, Kyai Haji Hasyim As'ari, Kyai Haji Wahab, Kyai Haji Abdurrahman Wahid, wa ila hadranti abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa masyayu masyayina wa ila arwahihim. Mangga disebatan sadayana para ulama nu ada kampung leuseu oke di ustad ayah ngaji nu kajang ngaji halil seperti daya pajangan dodo martabat buram pesantren Cipasung suka mana suka hideung cintawana. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadratim mu'alif hadal kitab Tizan Ad-Daruri Syekh Ibrahim Al-Bajuri wa nafa'ana bi ulumihim bid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaiz wa tunalu bihil ragaib wa husnul hawatimi wa yustasqal gamamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adan di kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir ragaib wa husnul hawatimi wa yustasqal gamamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaiz wa tunalu bihir ragaib wa husnul hawatimi wa yustasqal gamamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ya Allah, mugia nemenu parantos diijabkeun ku abdi sadayana sanaos en nuju hujan. Mugia ya Allah ieu mangrupikeun nyaeta saatul ijabah, insyaallah doa anu diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga para bapak para ibu kantun. Kelan baji. Walajaiju. Bismillahirrahmanirrahim. Waljaiju sareng ari sifat anu jaij. Waljaiju halaman 10. Waljaiju sareng ari sifat anu jaij. Anu jaij de sifat anu wenang. Pihakihi ta'ala nyaeta dina hakna Allah Subhanahu wa ta'ala. Naon sifat anu jaij di Allah teh anu hiji teh ya. Naon fi'lu kulli mumkinin. Ngadamelna kana tiap-tiap perkara anu mungkin. Naon pi'lu kulli mumkinin ngadamelna kana tiap-tiap perkara atanapi barang anu mungkin. Autarkuhu atawa ninggalkeunana eta perkara
autarkuhu atawa ninggalkeunana itu perkara. Berarti Allah teh henteu ngadamel gitu. Wad dalilu sarang ari dalilna ari keteranganana ala dalika kana itu sifat jaiz di Allah Subhanahu wa taala. Naon annahu kana sayak tosna Gusti Allah law wajaba lamun teak mah wajib alaihi ka Gusti Allah Subhanahu wa taala maha suci Allah wa ta'ala sinarang mahaluhur Allah. Naon pi'lu syai'in migawe'na ngadamelna hiji perkara autarkuhu atawa ninggalkeun migawe'na perkara lasoro tangtu jadi lasoro yakin tangtu jadi naon aljaiju sifat anu wenang wajiban eta teh wajib au mustahilan atawa mustahil wahua sareng ari itu kaluhur annahu law wajaba alahi subhanahu wa ta'ala pilu syai'in autarukuhu muhalun etateh mustahil wayanjibu sarang wajib dei pihakihir rasuli nyaeta dina hakna pirang-pirang para rasul dina benerna pirang-pirang para utusan Allah alaihim eta mugi tetep ka itu rasul ka itu pirang-pirang utusan naon anu tetep teh as-shalatu nya eta rahmatna Allah wassalamu sareng kasalametanana Allah. Naon anu wajib di hak para rasul teh asidku nyaeta sifat sidik anu hartosna nyaeta sifat sidik teh nyaeta bener wahwa ayat di tengahna da bu wahwa mutobaqatu khobar. Jadi mutabaqoh na khobar, leres na khobar berita. Wadidduhu sarang ari lalawana itu sifat sidik al-kidbu eta bohong. Waddalilu sarang ari dalilna, sarang ari keteranganana, sarang ari penjelasanana. Ala dalika kana itu sifat sidik annahum kana sayaktosna itu para rasul lau kadzabu lamun teak mah bohong sadayana para rasul lakana yakin tangtu buktos lakana yakin tangtu aya naon khobarullahi subhanahu wa ta'ala khobar beritana Allah subhanahu wa ta'ala subhana maha suci Allah
wa ta'ala sinarang mahaluhur Allah. Tah berarti kumaha bu lamun para rasul bohong gedebul, berarti khobar Allah teh sami naon kaziban, eta teh naon bohong berita Allah teh. Wahua sareng lamun teak mah para rasul bohong sinarang tangtu khobar Allah subhanahu wa ta'ala kaziban tegesna bohong, muhalun eta teh mustahil. Ya eta hiji deui, hiji deui. Wajibu sarang wajib deui, emeh tereh tamat. Pihakihim nyaeta dina hakna itu pirang-pirang para rasul, para pirang-pirang utusan Allah. Alaihim eta mugi tetep ka itu para rasul. Naon as-salatu nyaeta rahmatna Allah. Wassalamu sarang kasalametanana Allah. Naon al-amanatu nyaeta sifat amanah. Hartosna sifat amanah teh nyaeta nyampeikeun nya. Dapat dipercayanya amanah teh. Wadid duha sarang aila lawana itu sifat amanah. Al-hiyanatu nyaeta hianat, tegesna cidera, henteu amanah berarti. Wadid duha sarang aila lawana itu sifat amanah. Al-hiyanatu nyaeta hianat. Wadalilu sarang ari dalilna, sarang ari keteranganana, sarang ari penjelasanana. Ala dalika kana itu sifat amanah. Annahum kana sayaktosna para rasul. Naon lau khonu lamun teak mahianat itu para rasul sadayana. Bipi lin kana hiji padamelan, kana hiji pagawean, muharram min anu diharamkeun, au makruhin atanapi perkara anu dimakruhkeun, lakana tangtu buktos itu perkara anu haram sareng perkara anu dimakruhkeun teh duanana, makmurina eta diparentah duanana nyaeta perkara anu haram sareng anu makruh. Bimisli dalika kana samisilna itu anu parantos dicarioskeun di luhur. Walayasihu sareng henteu sah, sareng henteu bener naon antuk maro kana yen diparentah abdi sadayana bimuharromin kana perkara anu diharamkeun. Cik urang sah teu diparentah kana perkara anu diharamkeun? Henteu. Nya, urang mah kana perkara anu dinaon? Diparentahkeun anu dihalalkeun ku Allah kitu. Au makruhin atanapi perkara anu dimakruhkeun. Tos sakitu buah. Alhamdulillah. Ta. Aing ngajelaskeunana anu etaeun. Sami. Ta saparantos kamari ajengan musonib ngajelaskeun nyaeta sifat-sifat anu wajib di Allah subhanahu wa ta'ala anu sadayana aya 20 teras 20 sifat
anu mustahil di Allah, teras hiji sifat anu wenang di Allah, teras opat sifat anu wajib di para rasul, opat sifat anu mustahil di para rasul, teras hiji sifat anu jaiz di para rasul. Janten jumlahna sadayana 40 hiji ditambah salapan janten 50. Tah eta anu 50 teh nyaeta dikumpulkeun nyaeta dina ari ako idna iman tea nya kapungkur para ibu waktos di madrasah diniyah di sekolah agama kapungkur mah nya ku guru urang sadayana sampaikan alhamdulillah naon napa nerap nya tah eta bu eta teh sampai ka urang ayeuna teh diri pribadi urang sadayana dina manah urang teh kedah dimakrifatkeun ku urang sadayana teh kedah dinaonkeun ditasdikeun ku urang dibenerkeun ku urang sadayana ku urang kedah dinaonkeun termasuk urang sadayana kedah diamalkeun dina kahirupan sadidin tentah eta nya bunya tah eta sok atuh kameh teu ieu nadomela ari akona iman. Sok ari ako idna iman eta aya 50 perkara 20 anu wajib di Allah 20 anu mohal di Allah hiji nu wenah di Allah jadi jumlah 40 hiji opat sifat nu wajib di para rasul opat sih pat anu mohal di para rasul hiji nu wenang di rasul jadi jumlah na salapan salapan jeung 40 hiji jadi jumlah 50. Sok anu wajibna aya tina wujud wujud kidam bako muhalafatulil hawadisi kiam sihi wahdan niat kudrat iradat ilmu hayat sama basor kalam qadiran muridan aliman hayan samian basiran mutakaliman adam hudus panam mumasalatulil hawadisi ihtiyajun ta'adud al-aju al-karohah jahal maut somam yun buk umun ajijan karihan jahilan mayitan asoma amma abkama taeta nyebunya eta sifat anu wajib di Allah sinarang sifat anu mustahil di Allah subhanahu wa ta'ala.
Tah ayeuna nyaeta waljaiju cenah Bu. Nyaeta waljaiju teh sareng ari sifat anu jaij. Sifat anu jaiz teh nyaeta sifat anu wenang. Sifat anu wenang pihakihi ta'ala nyaeta dina hakna Allah subhanahu wa ta'ala, dina larasna Allah subhanahu wa ta'ala. Naon hiji Bu sifat anu wenang di Allah mah nyaeta pilu kulli mumkinin autar kuhu ta'eta pak janten midamalna kana tiap-tiap perkara anu mungkin sinarang ninggal kenana ngadamal kana tiap-tiap perkara eta Bu janten kieu maksadna teh Allah subhanahu wa ta'ala ayeuna contoh Bu. Allah subhanahu wa ta'ala wajib teu ayeuna nyiptakeun alam dunia ieu. Henteu pak. Teu wajib pikeun Allah. Nya. Tah justru itu naon. Sifat anu wenang pikeun Allah subhanahu wa ta'ala. Urang sagarupi ku Allah. Diusikeun, dimalikeun. Kumaha, kumaha. Eta urang sadaya teh. Ayana ku hakikatna ku Allah subhanahu wa ta'ala nyaeta pilu kulli mumkinin nyaeta ngadamana tiap-tiap perkara barang anu mungkin autar kuha tapi ninggalkeunana itu perkara anu mungkin teh atapi ena contohna Allah subhanahu wa ta'ala nah Allah teh wajib teu nyiptakeun alam dunia ieu teu wajib pikeun Allah tah itu sifat anu jaij gitu jadi pikeun Allah mah urang sadayana matak urang sadayana arek dikumahakeun ku Allah bade kumaha kumaha eta mah aya hak dina prerogatifna Allah subhanahu wa ta'ala eta perkara nu mungkin bisa wae ayeuna urang ayeuna teu gaduh ilmu ku Allah ayeuna jadu janten gaduh naon ilmu ku Allah nu tadina eta murang kali atuh nampi saha wae eta ku Allah teu berilmu nah janten gaduh ilmu tayata ku Allah Bu. Eta sifat jaizna Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, mantak Allah ge dina Al-Qur'an dina dauhan Allah subhanahu wa ta'ala dina surah Yasin Allah ma innama amruhu iza aroda syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Janten upami Allah ayana bade ngersakeun bade sagarupi sebut Allah teh kun kudu jadi payakun maka kudu jadi anjeun gitu jadi pikeun Allah mah Bu tah eta sifat naon anu jaiz di Allah teh eta mah Allah bade ngadamel matak urang aya anu jami teh anu pinter aya anu ngartos aya anu bodoh anu jahil anu kumaha-kumaha eta ku Allah Bu sifat jaizna Allah subhanahu wa ta'ala urang dikumaha-kumahakeun deh eta teh janten midamelna kana tiap-tiap perkara anu mungkin gitu autarkuhu atawi naon ninggalkeunana itu migawe kana tiap-tiap perkara anu mungkin tah eta salehna sifat jaizna di Allah subhanahu wa ta'ala gitu ya sugan urang kapungkur ayeuna Allah nyiptakeun alam dunia ieu ayeuna nu ku urang ayeuna dinaon diinjak ku urang dinaon di nya ayeuna ku urang di ieu kan dimakmurkeun ieu alam dunia ieu sugan sim kuring para ibu kapungkur ngabantuan ngadamel bumi teu teu ieu tos aya ku saha dadamelana Allah subhanahu wa ta'ala eta tak urang sadayana hirup ayeuna urang di alam dunia ieu teh nyaeta tadi oge wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Janten teu semata-mata Allah nyiptakeun bangsa jin sinarang bangsa manusia
Janten kataklip ku Allah ku hukum syarat teh nyaeta dua. Kahiji bangsa jin bawa ayeuna di Masjid Al Ikhwan di dieu teh aya jin nuju keur naon ngupingkeun ngaos. Da pedah ku urang teu ka idrok, teu ku urang teu katingali ku panca indra. Aya jin Islam anu nuju keur naon? Bawa ayam para malaikat, para nabi, para rasul di dieu. Nya bangsa alam gaib anu mukmin. Berarti jin ge aya anu Islam, aya anu kafir. Anu kafir mah anu sok ngagoda ka urang sadayana, Bu. Ta eta. Nya, nyaeta iblis laknatullah teh anu disebut setan teh. Tah, anu kadua ku Allah nu kataklip ku Allah pikeun ibadah teh nyaeta urang sadayana, Bu. Nyaeta naon? Urang teh makhluk. Urang sebagai makhluk anu hawadis teh, Bu. Urang sadayana teh ciptaanana Allah Subhanahu wa taala. Nya. Berarti jalmi ge aya dua kategori, Bu. Aya anu mukmin, aya oge anu kafir. Aya jalmi anu iman ka Allah, aya anu mumpang tina ajaran Allah anu kafir teh. Mata engke jalmi teh bakal dibagi dua ku Allah. Jalmi anu mukmin mah ku Allah engke bakal dipasihan nyaeta ganjaran surgana Allah Subhanahu wa taala. Termasuk bangsa jin bakal dilebetin kana surgana Allah anu mukmin mah. Sareng anu kaduana jami anu kafir mah anu mumpang tina ajaran Allah anu maksiat ka Allah mah. Termasuk bangsa jin anu naon anu mumpang ka Allah mah bakal dilebetin kana neraka na Allah Subhanahu wa taala. Matak alhamdulillah urang sadayana aya netepan dina istiqomah ajaran Islam, agama Islam eta alhamdulillah urang sadayana nya tah eta urang kedah syukuraneun ka Allah Subhanahu wa taala urang sadayana aya dina ajaran agama Islam metak ku Allah teh sok ku kami tos diciptakeun alam dunia ieu sok ku anjeun naon makmurkeun sok anjeun kudu naon berusaha ku anjeun kudu ikhtiar anjeun kudu makmurkeun di alam dunia ieu. Lain ieu alam dunia ku anjeun dinaon pake maksiat metak ngeri Bu kade ayeuna ku akibatna pergaulan ibu tos nguping ayeuna ayeuna aya murang kali para pamuda di kecamatan tetangga Singaparna kecamatan Leuwisari naon Bu tah eta barudak pamuda teh kalakah naon nyaeta taruang eta ngarinu marabok nyaeta oplosan Pak. Leres eta mah. Sampai naon tah dinten rebo kamari. Sampai dicanak ka rumah sakit SMC eta murang kalih teh. Dicanak Bu Haji. Sampai naon jam 4na, jam 4 teh berarti jam 2 maot tah eta murang kalih teh. Nauzubillahi min dalik. Sing ditebihkeun urang sadayana. Mata kade nitip urang kalih urang sadayana nitip incu urang sadayana ku urang sadayana kade berarti mawatna mawat naon Bu aya dina naon kakufuran naudzubillahi min dalik eta teh kade Bu eta teh ku urang sadayana kudu naon diperhatikeun urang kalih urang sadayana teh mata urang gaduh putra alit keur alitna ayeuna ageung keur ageungna aina tos rumah tangga ke rumah tangga na. Eh urang mah teweleh we kamu urang kali teh naon ningalikeun sepuh mah ngayeukeun ngabingbing ngabina seneng sagarupian da urang mah suatu saat urang nu kataklip ku hukum Allah urang bakal dipinta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala kade Bu masina sato atanapi tutumbuhan tos maot teh maot tos paeh teh paeh Bu tapi urang upami urang dipanggil ku Allah ku malaikat Ijro'il lain permasalahan parantos rengse tapi urang terus lebetkan alam barjah tempat pengistirahatan ku Allah engke suatu saat urang bakal ayana prosesna kiamat ku Allah engke bakal ayana proses hari alam ba'as urang sana bakal dibringkeun ku Allah Subhanahu wa taala ke alam mahsar kadituna urang sadayana
bari eta alam mahsar teh urang sanes tadina cai nu aya di alam dunia ieu benua anu luas teh bakal berubah menjadi api, bakal nguntag ka urang sanes di urang teh digiringkeun wae engke teh kitu. Urang teh bakal dipenta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Metakna ayeuna ibuna ramana murangkali sahana sahana engke mah bakal naon masing-masing engke matakna urang sadayana jaga pergaulan pala putra putri urang sadayana ku urang sadayana kade nitipu kade kade eta naudzubillahi min dalik bati edina mawatna nu suul khotimah eta eta urang mah mudah-mudahan ya Allah sadayana sing husnul khotimah urang teh ketika nuju dipanggil ku Allah teh nuju karena tepan urang ngucapkeun dua kalimat syahadat urang nuju keur ngaos urang nuju keur aya dina nyar ilmu urang aya nuju keur taat ka Allah nya tah eta makna ieu sing janten pelajaran panjenengan kang urang sadayana nya eta bu mata kade sedangkan aing nginum homer masalah kana mabok sareng sagarupi judi sareng sagarupi jinah dan lain sebagainya eta diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala kade bu al halal bayinun perkara anu halal tos jelas aya dina Al-Qur'an wal haram bayinun perkara anu haram tos aya dina Al-Qur'an wa ma bainahuma umurun mutasyabihat sareng perkara anu antara haram jeung halal eta perkara anu subhat eta mata kade bu nitip kok musim kuring sami gaduh naon keluarga gaduh dulur sadayana nyebunya tah jaga ku urang sadaya matak ku angpusakum wa ahlikum naro eta matak jaga ku eta teh naon pil amar eta teh marentah ti Allah ka urang sadayana eta berarti tos diwanti-wanti ku Allah jaga ku anjeun teh naon diri pribadi urang sinareng keluarga urang sadayana tina api neraka ayeuna seuneu nu aya di alam dunia sakitu geus panasna komo engke aya di dina poe kiamah engke wah sakali ngagotrokna ngagolakna ge naudzubillahi min dalik nyebutna kade ku urang sadayana kedah dijaga nyebutna tak eta pola putra putri urang sadayana eta ku urang sadayana matak ku urang naon cenah dipasantrenkeun ku urang cenah ngaos ka majelis taklim ku ibu ramana cenah naon sakola agama cenah sakola cenah masane sareng sagarupina supados urang hampang himping bu engke ketika urang bakal dipenta pertanggungjawaban di hadapan Allah sabab urang parantos marentah kana janten pala putra putri urang sadayana kade bu tah ieu tuang putra ieu jilbabna kang nutup auratna tah ieu mukenana kanggo salat tah ieu sarungna tah ieu kopeahna tah ieu sagarupin insyaallah tapi urang nu antepan anu dayus naudzubillahi min dalik kade bu urang mah bakal dipertanggungjawabkan di hadapan Allah urang teh naon anu bakal dicanak urang ayeuna di alam dunia hirup ayeuna 70 tahun, 60 tahun, 50 tahun, 40 tahun, 30 tahun, 20 tahun teh. Urang suatu saat bakal tos di alam barzah ge ku Allah, ku malaikat. Man robuka geunian. Urang tos ditaros geunian ge teh. Saha pangeran anjeun? Wa man nabiyuka? Saha nabi anjeun hei pulan? Wa man kiblatuka? Mana kiblat anjeun pulan? Waman imamuka? Mana imam anjeun pulan? Waman ihwanuka? Sareng saha dulur-dulur anjeun pulan? Eta lima perkara nu bakal ditaros urang ke ketika urang parantos ditalkinkeun teras sabadana tujuh langkah sampean urang parantos ninggalkeun eta makbar. Bari urang dalam keadaan urang nyalira. Ya, makana urang sadayana diri pribadi urang ayeuna alam dunia teh tos keueung bu ieu teh. Geus genting alam dunia ieu teh. Leres ayeuna. Berarti bakat kunaonana?
Geus loba anu maksiatna, geus loba anu dorakana ka Allah. Da suatu saat tos kitu mah geus we ku Allah teh urang naon cenah. Urang leledkeun we alam dunya teh ieu teh. Ti masrik dugikeun ka magrib teh nyaeta prosesna engke Al-Qari'ah, Mal-Qari'ah, wa ma adraka Mal-Qari'ah. Eta bakal sumping, bakal datang eta ka urang sadayana. Nyaeta prosesna kiamat eta. Eta selagi urang aya keneh makhluk Allah anu taat, anu macakeun istighfar, urang aya ngadres Al-Qur'an sareng sagarupin. Insyaallah. Nya ta eta. Mata kade nyebunya. Eta termasukkan diri sim kuring gitu Bu. Mapatahan kong diri sim kuring sadayana. Ta eta. Janten ieu teh sifat anu jaiz di Allah. Nyaeta sifat nu jaiz teh nyaeta midamelna kana tiap-tiap perkara anu mungkin. Sinarang ninggalkeunana tiap-tiap perkara anu mungkin teh. Naon cenah Bu dalilna? Naon keteranganna? Wad dalilu sang ari dalilna naon ai keteranganna itu sifat jaiz teh ala dalika nyaeta kan itu sifat jaiz teh annahu kana sayaktosna kalakuan law wajaba lamun teh mah wajib alaihi subhanahu wa taala ka Gusti Allah subhanahu wa taala naon fi'lu syai'in migawena hiji perkara autarkuhu atanapi ninggalkeunana itu perkara la soro tangtu jadi naon aljaiju sifat anu jaiz anu wenang wajiban eta teh naon wajib au mustahilan tapi perkara anu mustahil. Jadi kieu Bu maksudna teh lamun tea mah Bu wajib ka Allah teh midamel hiji perkara contoh Allah teh wajib migawena ngadamana alam dun ya berarti lamun wajib midamalna hiji perkara tegesna alam dunya atapi ninggalkeunana berarti jadi Bu perkara anu jaiz teh anu wenang teh bisa wae lain jaiz berarti wajiban berarti wajib berarti pikeun Allah teh wajib ngadamel alam dunya teh padahal kan mah henteu Bu Haji henteu teu wajib pikeun Allah mah eta mah bade ngadamel bade dikumahakeun kumaha-kumaha eta mah kumaha Allah eta nya eta hartos tah eta jadi teu wajib Allah ngadamel naon alam dunia teh kitu nya da eta mah sifat naon jaiz di Allah bade ngadamel mangga bade henteu mangga kitu eta mah tos aya hakna Allah subhanahu wa taala. Etam. Ya, itulah Allah nu serba maha anu ku urang sadayana tiap dinten ku urang diibadahan. Ya, urang sadayana. Aw muslim artinya termasuk perkara anu naon? Anu mustahil. Ya, ta eta. Teras Bu, hiji deui we. Wa yajibu sareng wajib deui. Tah, atos Bu. Janten sifat anu di Allah anu wajib anu 20 di Allah. Teras 20 anu mustahil di Allah. Teras sifat anu jaiz di Allah. Janten sifat anu jaiz teh nyaeta naon Bu? Nu hiji teh fi'lu kulli mumkinin autarkuhu. Nyaeta midamelna kana tiap-tiap perkara anu mungkin atawa ninggalkeunana kana tiap-tiap perkara anu mungkin. Tah eta mah kumaha saur sahaba? Allah eta mah eta. Nya, eta mah Allah Subhanahu wa taala eta mah hak jaizna Allah, hak wenangna Allah gitu. Tah, parantos. Berarti aya 40 hiji, 20 nu wajib, 20 anu mustahil, tambah hiji anu jaiz berarti 40 hiji. Berarti anu ari aqidna iman sadayana 50 teh kantun sabaraha deui? 8 deui. Tah anu 8 deui teh eta teh aya di hakna wajibna di pirang-pirang para rasul. Saha anu disebut para rasul teh Bu? Eta teh makhluk pilihan Allah Subhanahu wa taala
diciptakeun ku Allah, eta makhluk nu diciptakeun ku Allah teh dipaparin wahyu ku Allah, dipaparin ilham ku Allah. Ya, ta eta. Termasuk rasul mah dipasian wahyu ku Allah wajib disampaikeun deui ka saha? Ka umatna. Contohna saha? Nabi urang sadayana, nabi akhir zaman, nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pangmulyana, Sayyidul Anbiya, gustina pirang-pirang para nabi, para rasul, eta bukan Kanjeng Rasul teh, Kanjeng Nabi Muhammad teh. Ya. Eta. Berarti Kanjeng Rasul wajib nyampaikan di eta risalah kenabianana, ilmuna wajib, wajib. Matak disampaikan di kapungkur rasul dina sejarah, ayat dakwah secara naon bu, sembunyi-sembunyi heula ka keluarga heula anu terdekatnya bu. Contohna ayat disebat ana eta as-sabiqunal awwalun teh kapungkurnya, ti pihak ibu-ibu na nyaeta bojona Kanjeng Rasul, nyaeta Siti Khadijah heula. Teras penti kalangan sepuh nyata aya Abu Bakar As-Siddiq. Di kalangan pemuda nyata aya Sayyidina Ali karomallahu wajhah. Nya sarang sahabat-sahabat sarang anu sanesna. Matak eta rasul berdakwah kapungkur nyebarkeun ilmu teh, oh ternyata secara sembunyi-sembunyi heula. Geningan naon? Door to door heula, Bu. Keketrok. Kitu heula ka keluarga heula ngimankeun teh supaya bertauhid heula teh nya tah eta bu eta geuningan nya tah berarti wajib disampaikeun deui engke lamun teu nyampaikeun berarti Kanjeng Rasul berarti kena aya disebat hianat teu nyampaikeun ilmu ti saha ti Allah Subhanahu wa taala nya eta. Teras aya nu kadua disebat nabi. Ari nabi mah sami bu, pilihan Allah, makhluk Allah dipaparin ku Allah nyaeta ilham, wahyu, tapi eta mah henteu wajib nyampaikeun deui ka umatna. Eta mah cekap we kanggo nyalira gitu. Kanggo sadiri mantenaeun gitu. Matak jumrahna para nabi sinarang para rasul anu wajib kurang diketahui ya sabaraha bu? 25. Teras ai jumlahna para rasul ya sabaraha? Nyaeta hampir aya 124.000 nya. Teras jumlah para nabi aya 313. Di antawisna aya nabi sistea nya. Tah eta bu. Ai para nabi mah cekap kanggo mantenaeun gitu. Ari rasul eta wajib disampaikeun deui. Tapi anu ku urang wajib diketahui mah mayoyoh 25 we keun anu same nu dua genep sareng kali teu mah urang teu uninga teu sawios-wios moal jadi kupur moal. Teu sawios-wios. Nah, anu 25 mah ti Nabi Adam sampai Nabi Muhammad eta titelna dua, nya Nabi Ongkoh, nya Rasul Ongkoh gitu. Jadi dobel gitu. Nya dua nana gitu, pangkatna teh ku Allah teh. Eta pilihan Allah. Mentakso anak Kanjeng Rasul disandangkeun sareng sa lapad Allah. Kan indahnya punya eta. Nyata Allah sebagai kholik nyata ngayakeun Kanjeng Rasul sebagai hamba na gitu ya, kekasih Allah ya, sebagai habibullah eta naon cina bu. Tah teras diantawisna aya salah sahiji kejadian anu sangat luar biasa aya namina Irhas. Aya Irhas kapungkur dina sejarahnya bu nyata. Tah ieu murang kalih teh bakal pijadi anueun cenah ieu teh. Kapun Kanjeng Rasul
Seperti kitu kapungkur nuju alitna Kanjeng Rasul Kanjeng Nabi Muhammad SAW kan tepang sarang hiji pendeta anu namina Bukhairah teh. Hei Abu Thalib, hei Abdul Muthalib, kade jaga budak ieu, budak leutik ieu teh Muhammad deh. Muhammad engke suatu saat bakal janten jalmi anu luar biasa pilihan Allah. Oh kitu saur sahat teh. Saur Abu Muthalib teh, saur Abdul Muthalib teh, saur pamana teh, matakan diurusna Kanjeng Rasul, henteu ayana belas kasihan janten ibu Rama. Teu aya, Bu. Sabab waktu sarita Kanjeng Rasul kuramana Sayyid Abdullah parantos dikantunkeun. Ayeuna ku ibuna nu janten ibuna parantos dikantunkeun. Mata Kanjeng Rasul tos waktos harita tos yatim piatu. Janten diurusna teh ku saha? Nyaeta ku kakena, ku pamana. Nya anu sakitunya ahna. Tapi teu iman wa eta teh. Kumaha cina engke di alam akhiratna engke ta waktos harita Kanjeng Rasul teras-teras diurus berarti aya oh eta namina irhas eta kang pipih oh itu ciri pinabieun ye pieun ibudak teh piuleutan dan sebagainya ta eta namina irhas ka ciri pinabi pirasuleun namina teras anu kadua yang disebat karomah. Ari karomah mah nyaeta kajadian anu sangat luar biasa anu dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta karomah mah ka para saha para waliullah pari wali Allah Bu sok ayeuna para wali Allah anak nu nyebarkeun ajaran agama Islam di pulau Jawa sampai dari Sabang sampai Merauke. Eta kan ayana wasilahna para waliullah eta Bu. Anu kapungkur marantena nya eta berelmuna atanapi nimba elmuna di Markah. Eta teh. Atanapi Syekh Waliullah sahabun caket di urang Syekh Abdul Muhyi Pamijahan di Bantar Kalong. Atanapi Mama Kudang di mana tah? Syekh Abdul Muhyi. Atanapi Mama Agan Aon di mana? Tah di Mang Murja geuningannya atapi guru urang sadayana anu aya di kampung Leuwi Seeng kapungkur nyebarkeun agama Allah agama Islam eta teh karomah namina Bu matak leres para wali mah suatu saat lebet ka hiji kamar atapi ka mana cleg teh tos aya di mana deui Bu di Mekah para wali mah benten sareng urang sim kuring mah lebet ka kamar teh langsung naon dugsek naon kulem nya Bu bobo urang mah nya da pariullah mah para wali Allah mah da buhan muka syafah sareng takorub ka Allah na tos luar biasa eta dikirna urang ngadekatkeun diri ka Allah eta nya ta eta terus anu katitu anu disebat naon Bu nyaeta anu disebat irhas karomah anu disebat maunah nya maunah aya maunah mainah tah maunah mah nyaeta kejadian anu sangat luar biasa anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka jalmi anu naon anu soleh eta mah Bu jalmi anu bageur anu solehah contoh kieu biasa bade naon nujukeur dina motor atuh naon wah ieu teh kira-kirana ieu teh pibakaleun naon ka urang teh naon nabrak atuh kumaha da langsung alhamdulillah jiga aya nu naonkeun ka urang teh Bu jiga anu nyalametkeun nya alhamdulillah salamet atuh kumaha tah urang boh dina naon dina sagarupi urang tingkah tah eta teh nyaeta maunah disebatna teh Bu nyaeta pilihan Allah nu pasihkeun ku Allah kejadian eta kajami anu soleh tur solihah eta teh baik istri atanapi pamegeut eta teh nya tak eta tak
eta bu tah di dieu nyaeta irhas nyaeta para nabi ka para rasul teh ya kumaha cenah tadi saur ibu nyaeta Abdul Muthalib Abu Thalib eta paman rasul kakek rasul anu parantos ngadidik ngawitan ti alik sampai ka ageungna kumaha cenah engke di akhiratna sapalih keterangan mah bu Kanjeng Rasul pas waktu harita bade pupus nyeta pupus teh sapamana nyeta Abu Thalib teh ya cek urang mah hey mamang sok ucapkeun dua kalimah syahadat mamang ucapkeun ku anjeun mamang tapi seusah we bu naon teh bu lambeina teh tah ilidahna teh asa aya nu naon aya anu ngonci asa aya nu kumaha sesah bari ngucapkeun dua kalimah syahadat berarti eta dalam keadaan naon teu iman eta teh nya matak upami urang hoyong engke lebet kana surga Allah kedah didasari ayana kaimanan heula dina diri pribadi urang teh iman heula urang nya kumaha cenah eta engke balesanana di alam akhirat sanaos ayeuna Abu Thalib ayeuna nu ngadidik anu ngurus nu ngatik sareng sagarupi ka Kanjeng Rasul engke di akhirat nama bu tetep bakal dilebetkeun kana neraka na Allah eta teh sapai kaum eta teh panghampang-hampangna siksaanana Allah sapalih kaum mah eta neraka eta apina kana ieu tah kana sampean jadi ngagolotrok nanti di dieu tah dia naon sampai kana munanana eta ku hampang-hampangna siksaanana Allah eta nu dipasikeun ka sa ka Abu Thalib teh ya matak naon Kanjeng Rasul harita nangis bu Kanjeng Nabi Muhammad henteu tiasa ngimankeun kana janten sahana pamana matak lungsur Allah Subhanahu wa taala lungsurkeun Al-Qur'an innaka latahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha innaka sayaktosna anjeun Muhammad latahdi moal bisa masihan petunjuk hidayah anjeun Muhammad walakinallaha yahdi may yasha akan tetapi Allah lah anu bakal masihan petunjuk ka jalmi anu dikehendaki ku saha ku Allah Subhanahu wa taala sanaos Kanjeng Rasul ka man ahbabda eta Kanjeng eta Abu Thalib dipika cinta ku Rasul dipika cinta ngomong bu eta mantak teu iman ka Allah ya ana contoh ana ibu itu naon bu lampu hurung eta diciptakeun saur dina ilmu fisika eta ilmu lampu teh kapungkur nyaeta ku saha Kang Pipih saurna teh Thomas Alva Edison cenah pencipta lampu teh bu anu ku urang ayeuna alhamdulillah manfaat lampu teh pake salat pake maca Al-Qur'an pake ngaderes sareng sagarupina cik ayeuna Alva Edison iman teu ka Allah henteu engke kumaha engke kalituna tetep bu sanaos ayeuna nyiptakeun perkara anu manfaat pikeun sararea moal bu moal dilebetin kana surga bu tapi dilebetin kana neraka sabab dina diri manahna henteu aya sifat katauhidan terhadap Allah Subhanahu wa taala henteu aya kaimanan mata kedah aya heula dina diri pribadi urang nya eta amanu heula iman heula dina diri urang teh mata kunaon Kanjeng Rasul kapungkur pa nabi para rasul bertauhid ubudu ibadah berarti miwarang naon bertauhid ka Allah Subhanahu wa taala ngesakeun Allah Subhanahu wa taala teh ya nya tah eta nyebutnya tah eta sanaos ayeuna urang nuju keur ngabangun aya orang Cina non muslim ngirim semen atau ngirim naon masihan tampi mah tampi we bu teu naon kumaha cenah jadi pahala ka mantana moal bu moal tapi urang sanaos urang ana jami nu iman urang
urang sodakoh ka hiji masjid kana kenceleng ibu tadi atapi semguring teu sapira 100 api 200 urang diniatan lillahi taala urang aya kaimanan dina diri pribadi urang ka Allah eta anu 200 nu 100 eta anu bakal nyelametkeun urang ke jaga di akhirat eta nya matak diri pribadi urang kedah aya dina kaimanan kaislaman dea nya matak iman heula teras urang Islam kadituna anu katilu ihsan ihsan teh berbuat baik eta matak disebut teh rukun agama iman Islam ihsan tah eta teu cukup iman unggul Islam ihsan wa amilus sholihati kadituna matak kunaon Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an sok salit teh ibu dina surah Al-Asr contohna wal as innal insana lafi hus illallazina amanu wa amilus solihati tah janten sadayana makhluk nu aya di alam dunia teh rugi bu sadayana cilaka ayeuna makhluk di alam dunia teh sadayana teh lamun dikalkulasikeun mah lamun digrafikeun mah seueur kene jalmi anu naon maksiatna ka Allah, seur anu kafirna ka Allah, tibatan jalmi anu imanna. Eta. Matak naon? Ku Allah dikecualikeun. Ila, ila teh harap istisna, dikecualikeun. Jadi asalna mah sadayana makhluk di alam dunia teh lafi husrin aya dina kecelakaan. Bakal celaka sadayana. Tapi ku Allah illal ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabri tah anu moal cilaka teh tilu golongan hiji nyaeta illal ladzina amanu jami anu iman ka Allah ngimankeun kana rukun iman anu genep teh ya. Henteu cekap iman unggul bu urang kana diaplikasikeun nyaeta wa amilus sholihati nyata orang karena beramal soleh tah diantawisna orang ayeuna teh aya dina riungan majlis ilmu ieu teh orang dalam rangka ngalebetan pirang-pirang amal anu soleh tah iya bu orang sadayana teh nya tah amin ya Allah ya Robbal alamin nya ya Allah mugia nembe anu parantos didugikeun ku simkuring ilmu da ieu teh hakikatna bu ilmu ti Allah Subhanahu wa taala anu Allah sadayana oge simkuring mah teu ngagaduh-gaduh mugia anu saena anu leresna eta sumpingna ti Allah Subhanahu wa taala anu lepatna panten eta sumpingna tina kabodohan simkuring anu bodoh eta hapun tanda tawakufna ka para bapa para ibu hadirin samudayana ieu teh dalam rangka watawasau bil haq watawasau bis sabri teh nyebutnya mugia abdi sadayana disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala fid dunya wal akhirah urang sadayana nyanak iman sinareng Islam husnul khotimah bari ngucapkeun lafad sareng asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah tah eta kedah dipegang ku urang sadayana kalimat tauhid teh nyebutnya tah eta hapunten ti simkuring mugia ageung barokahna sinareng hikmahna mugia ieu riungan urang sadayana sing janten saksi urang sadayana engke dina poe kiamah dilebetkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Robbal alamin bi barokati surah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala Sayyidina Muhammadin illadhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatah lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin illadhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin illadhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.